Nah, Naon? Aing pusing banget ya. Pusing ku naon sih ya? Naon aing mikiran hirup teh, pusing lah pokoknya pusing. Hirup mah ulah sakedik pikiran, jalankeun we sebisa urang. Namun dijalankeun keadaan kos kieu kumaha anjing. Nah kumaha deui da emang kaayaan kos kieu. Arek mengadu ke saha aing. Ya geus kumaha deui atuh. Ye amun urang boga masalah geus mendingan pasrahkeun ka anu di luhur. Naon sia pasrahkeun ka aing? Aing ge pusing. Anjir, kunaon sia di luhur? Aing mah lain masrahkeun ka sia, aing ka itu. Lain ka sia, abang-abang sia di luhur. Ayo guys, aing mendingan jeung aing ngadu nasib ayo. Eh? Mang, sia boga ayam tuh, butuh banget ya aing. Oh Yan, aing mah teu boga hayam. Nan ayam ka mana deui nya atuh ah. Lah, itu ayam saya itu, Mang. Mana aya hayam sih? Tah, Mang, ya ayam saya, Mang. Eta mah nu bapak aing, ulah Yan, hiji-hijina. Kayak gedeng bisi aing omelan sia. Eh, geus Mang, alay we, aing keur butuh banget ieu. Ulah eta mah ayam aing hiji-hijina, beladur banget sia. Eh, heueuh atuh, Mang. Cak aing naon sia mah. Omelan kan bapak aing. Ayo kabur. हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हम अकेले खो न जाए, दूर तुमसे हो न जाए। पास Neng, wae sia kunyuk. Itu aing tadi minjemin Randa. Randa mana? Itu tadi lewat. Ah, makan ulah mulai wae tah. Teh kunaon motor didorong? Monggok, Mang. Lah, emang sia sembarangan sia puting-puting. Wae ki karek beralik sia, beladur banget sia. Tas ulin, Pak. Tas ulin ka mana? Biasa, Mang, tas ulin ka Randa. Suka mah, ajak-ajak lah. Mang, kumaha? Ajakan ya. Naon sia boga wae. Kumaha tuh? Minggu ulin kemana yo? Oh, iya. Bete banget. Hei, Kunaon, Nes? Eh, tadi aing jeung Randa. Mana? Wah, ya Randa. Ayo, ulin ah. Coba yuk. Anyar, bro, heueuh anyar. Kerak anyar. Heueuh. Siap. Wah, itu Randa dah. Anjir. Weh, Anjir halus. Ayo coba. Bye bye ayang. Good night. Muah. Eh? Anjay.